Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana, patepang deui sareng simkuring Nazla Rahmanipa ti kelas 11 IPS 4. Ayeuna abdi bade ngadugikeun warta tentang banjir di Bale Endah. Sababaraha minggu katukang, daerah Bale Endah, Kabupaten Bandung, kakenaan ku rupi-rupi musibah. Salah sahijina mudalna cai wahangan Citarum. Dumasar kana data anu aya, kurang leuwih 1536 imah, katut wangunan sakola jeung pamarentahan kakeum ku cai wahangan Citarum. Panyabab mudal cai wahangan teh sabab gedena cai hujan jeung lobana runtah anu ngahalangan kokocoran, anu ngabulakarkeun cai jadi ngayeumbeng. Pamarentah daerah geus ngadata korban jiwa ka sababaraha tempat, sabab dumasar kana hasil laporan ti warga masyarakat, teu saeutik ayana korban jiwa anu kabawa banjir. Masyarakat Kota Bandung ngarasa prihatin ku ayana musibah eta. Masyarakat oge ngayakeun tareka ngumpulkeun warga keur sumbangkeuneun ka warga anu ngeunaan musibah eta. Sakitu wae warta anu tiasa simkuring dugikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.